Good, nyawang jadi nyambel good. Susu ganan menang tina masangnya. Kalau mata kerucah we, gini gak tukang hapi. Pikir-pikir teh. Uang menyat nah, hidup gitu mah. Gitu, bisa para mitra. Harita teh. Manehanana anya celeh kasalakina. Nanti we bari pepetah mah bubuhan keur ngedeng teh. Barang ngadengi omongan Yitok cik sangka salhapi mah pamajikan ateh cawoka. Bari ngadegungkeun tarang Yitok manehana tumanya. Hei, ari nyane Yitok. Awewe-awewe sok ngomong cawoka banget cileng mah. Kadengin aku baru dak mah lulge ditarurutan ke. Haa, cik sah kuring cawoka. Ari bieu. Hih, dak itu didinya mah weo. Kapan cik kuring ge. Naun pagawean ukurna ngati kode mata kerucah lir. Pokoknya oh, jadi cowok lah, yuk. Cek, cek kuring mah, aku selalu gil, Kang Hapi. Pihar tiana teh. Kena dahar matak elap, kena panuan matak ngucur. Jadi rucah. Dahar elat, alatan sapopoe ngeremus. Ngeremus kode. Atuh nasa kurang sare, meren. Namun jalan mah kurang sare, panuan sok ngucur. Panah pikirnya ku Kang Hapi. Bakat ningku ulang mikiran kode. Nepi kapolo kena dahar. Ari geus di eces-eces keun kitu mah, para mitra. Salhapi jadi oge ngartieun. Tuluy nyerengeh meureun para mitra. Kapikir kumanehna naon rupa nu diomongkeun ku Nyi Itok memang luyu jeung kanyataanana. Ceuk gerentes hate Salhapi. Nya kejang. Ari ku aing dipikir kawan rinti omongan si goreng dodong hese bener eueuh salahna. Sakabeh tukang uli kode tinangtu kana dahar mah bakal elat. Kana panon bakal ngucur. Da kurang sare. Pinter si Itok tak pada pagi nama itu serangka deh. Hari nenyo salah kina kalah kena hulang Nyi Itok menigiat. Nyamung di omongan setengah rek mepelingan. Sangkan salah kina ulah ngagugulung kode bae hari kena usaha nak kedua. Numatak oge Kang Hapi, iyo cik atuh ti ayeuna mah geura lilir, geura mikir. Ulah kitu wae hirup teh. Ngandalkeun ngode we uhartina. Oh, kapan dia ngebun tak si Itok lain lilir deh apaan. Salhapi meniku para mitra sanginahna nembalkan ujadi pamajikan. Lain kitu ari maksud kuring mah ieu Kang Hapi, lilir sote Kang Hapi geura ngeureunan kana kararitu. Sageuy atuh geura tinggalkeun we. Nah, kana ngode teh da saban bukaan ngan ka laut jeung ka laut bae pan. Nepi ka ceuk beja laut salanon teh. Heeh. Laut Santolo ge geus rek deet cenah kitu. Yah, nyane mah ari sagala lupa teh. Tuluy lamun di Bandungan geuranya memeh buka ribut. Terus akur lamun geus dibuka ribut jeung babah akuy. Cek kuring mah matak naon lamun gurungkeun bae tuleungeun baju teh singlidkeun singkilkeun. Cek Nyi Itok bari neuteup antem pisan ka Salhapi. Ih, ari nyane. Itok deuk ngagurungkeun leungeun kumaha atuh lamun saban poe uing di baju kudung mah. Lain kitu maksud kuring mah ieu gulungkeun leungeun teh leungeun baju hartina hirup teh kudu rancingeus kudu parigel kudu daek nyiar ka piki payah ieu mah isuk-isuk geus nagog di tukang bajigur tuh teh kumaha atuh tengah poe geus cinuku di tukang kubur leung lamun bari jajan kapan Kang Hapi mah ukur deuk ngaheurinan wungkul da muk sanae keur neangan info bungkul meureun dikitukeun ku pamajikanana. Tetela Salhapi tegancang narima kitu bae kalah malik-malikeun kawas anu ngajak padung dengan nyawalakeun perkara hirupna binarung kuripna. Ah, uing ge Itok. Ari ceuk ngarasaan mah kurang kumaha deuleuh. Kapan batu ribut diajar Wira Suwanda? Uing ge pipiluan euy. Heuh, nya da. Panonya ni sorang nyaksian basa uing keur diajar Wira Suwanda dea. Hehe, deuk kumaha pisan deuleuh aing mah di sana. Nyebutna ge geus salah. Lain Wira Suwanda tukang Hapi. Kapan saur jura lampang siun ge disebutna teh eta geuning Wira Suwanda cenah. Baru. Ari sugan uing teh Wira Suwanda dok. Ih lain. Geus salah saur jura lampang siun ge Wira Suwanda. Ngadenge pamajikan anu nyebut Wira Suwanda. Salhapi kelas nu bingung. Tapi nya antukna ngelehan maneh bari garo-garo teu ateul ngajak deui paguneman. Oh ya kumaha nya ge pokona mah. Rek Wira Suwanda, Wira Suwanda ieu nya pokona mah. Teu nanaon nu penting mah kitu maksudna. Tapi panjane nyaho, uing kungsi metakeun deui. Pilaku nya neh jeboh deui. Basa uing diajar deuk ieu Wira Wira saha Wira Wira na Wira Wira taeun lah pokona mah.
Dekat lawan di pepelingan kunyanya. Uing hidang sorangan, rebun-rebun ini ke pasar. Mau tolong bawang dia dulu uing nak. Dulu barang siar, ngadon abrak-abrakan, kasawan pilamburan. Bari kokore, kena wadah runda. Bahasa nyiar meling mulanya. Kapan dia yang beren kasupannya kena berwira, wira tahun meren, kena edas weh. Uing-uing masih sit kadal dulu itu. Tinggungan haon atunya, kakarek sabuai nyiar beli. Supu kalah kakak cugak beli. Duit acan gue benangan, kebaksa weh, nyanyi kudu ngabalanyakin ladang dagang daun. Dipake beli ubar apaan. Cek Salhapi, kawas mulangkin paninengan, kamangsa manehna keur nyiar beling jualin kabanarna. Ni itok nyerengeh barang ingetin dari harita Salhapi pacena. Wira swasta kalah kabalik beringkun-ingkudan. Dampa suku Gudawang balas kacugak beling basa keur ngorehan wadah runta. Atunya itok anu katempuhan teh. Duit ladang usaha manehna ngajual daun cau katut daun waru, beak dipake meuli ubar. Asa memang kagugu kula lampahan salaki nuceuk pikirna. Sedih saeutik ti sikabayan saban poe tara ieuh gorejang jiga batur. Tanginas kana usaha. Salhapi mah cukup ku ngandalkeun usaha pamajikanana. Dagang daun cau atau daun waru di sisi jalan pasar baru. Teu kawas mode ngalalentuk we ti isuk jedur nepi ka sore jeder. Ih, teh nagog danagog manco nagen. Atu anehna Salhapi ari keur kitu mah. Meni kuatan sedengkeun kana usahana kakarek sapoe turun kalah ka suku kacugak beling. Para mitra kaum dang. Pikeun sawatara jongjongan mah salaki katut pamajikan nu hirup estuning masakate. Ngadon pahneng-heneng. Tapi kadenge deui Salhapi ngomong kawas nu hayang dibaturan keueung ku Nyi Itok. Pedah meni hese sare sakitu panon geus dipeureum-peureumkeun oge. Itok. Itok. Pokna deui bari leungeun ngaragamang. Nyekel buuk Nyi Itok kawas ngarayu ka bogo. Nyi Itok teu eleh romantis, palebah dinya nama bari mencerong beungeut salakina. Nukeur neuteup meni pohara antepna. Oh, nya dipikir-pikir mah euy. Cek Salhapi teu puguh-puguh lubuntutna. Heuh teh heuh naon Kang Hapi? Sing puguh maksudna atuh aing ngomong teh. Nyi Itok rada nyureung. Oh, hirup urang euy. Nah, bet kieu wae nya. Badur mah itu ieuna teh beh itu na beh ieuna. Meni jeluk-jeluk nyariun imah gedong, meni ala greng. Tanah palega-lega, duit baloba-loba. Sedeng ari hirup. Heuh. Tuleh naon teh? Siga hirup urang. Tur kaboga urang. Ukur ngadahar-dahar sapopoe seuseut badan deuleuy heukeuk ieu. Keusik. Kurung nangtung siang leumpang batur mah geuningan aduh. Bur beureumna, bur hideungna, perhiasan murug-mubiar. Ari urang rajeun boga ali tamaga, kana ramo kala ka matak eksim euy. Jadi ingat basa nyaneh keur make suang imitasi we euy watan ka teh nyupayus. Kala cilai ali cilik ilaing borok euy. Hayang ganti baju jeung bahan anu teu boga bahanna deui. Alah, urang mah euy sarebu sarabuk samerang nyamut euy lain lalawo lain sisiwo lain bobodoan euy. Pakaian nu karisa pangadege. Heuh. Geus siga pangutahan lalai we euy. Nya, matake Kang Hapi. Kudu daek usaha atuh, kudu mikir. Kumaha carana nyer kipaya sangkan bisa siga batur. Ceuk Nyi Itok kalah ngabawa asal Hapi semulu mangis. Uing mah teuing meuli ku hese euy Tok. Untung kene euy mangidahar saban poe ge. Bata jadi watir ka nya teh dipikir-pikir mah euy bubu uing teh. Uingan bati hade we hayang nyugemakeun nya teh. Hayang, hayang nyenangkeun ka nya teh. Para mitra anem manulya kuna merakeun eusi hate Nyi Itok lain atoh kalah ngajajeleh ka Salhapi. Jadi Kang Hapi mah nya hayang nyugemakeun katut nyenangkeun kuring teh ku jalan saban isuk ukur moyan wungkul nya jiga si kabayan. Pokna bari meni tandas pisan. Salhapi nepi ka malotot nu satadi nama ngomong ge. Meni di hade-hade dah hayang diromantisan teh ari heung pamustunganana kalah dijajeleh kunu jadi pamajikan. Gancangna carita Salhapi malik ngedengna. Jadi nongongan Nyi Itok. Ari Nyi Itok lambung eleh gancang maneh nage malik deui. Nu antukna kawas peuting-peuting samemehna. Salaki jeung pamajikan nu cikeneh guntreng paguneman. Sare silih tongongan samalah bari silih bedol simut butut. Sija budak leutik anu keur pasea. Cacap tug nepi ka Nyi Itok init ka pasar. Nah
ngaso heula pada mitra. Mitra kaum dangu, wanci rumangsang Nyi Ito kakaramulang ti pasar. Uyuhan atu dina kitu nama para mitra, Nyi Ito jalma daekan tur tarapekan, cacak boga salaki jalma pangedulan, manehna leukeun tur sabar. Rebun-rebun keneh geus ngencis muruk ka pasar, bari ngais daun jualeun. Ari nu jadi salaki nyeta salhapi tacan wani rumang, tacan wanci rumangsang mah iraha teuing goreja gudang. Kitu we ngadon ngarengkol bari diharudum ku simbut butut. Nutimu ngaran dibeli geus teu puguh ukuranan. Eta simut mangsana dipake lamun dibetot kaluhur tina bujal kahanap, ngabuli kelak dikenyang kahanap tina bujal kaluhur teu kabunian. Sedang lamun parang hawa peuting keur meujeuna tiris, simut teh da teu keur cicing dibetot kaluhur dikenyang kahanap. Disimutkeun kagigir diharudumkeun anger bae, aya bagian badan anu teu kabunian, matak pantas dina kituna teh saban peuting oge. Salhapi tara bisa tibrasare. Harita oge basa Nyi Ito bisa mulang ti pasar, salhapi mah ngagojod keneh. Panon beureum ari bibir nyerengeh kawas anu keur ngimpi. Ningang di manusa sok sanajan Nyi Ito kasebut awewe nu sabar. Nyamureun ari kitu-kitu teuing mah pusingeun ceuk pikirna. Lamun salhapi diantep kajeunkeun, rek iraha hirup bisa namenyat. Tapi sok sanajan pusingeun, Dewani metakeun pagawean anu sakirana baris ngahudang amarah nu jadi salaki. Bus we ka pawon menijeng ka katayepan sagara rupa. Geus aya di pawon kop kana ember kaleng nu geus teu kapake. Gap kana panci butut dina aluminium. Da geus teu tatapasini deui ngan kelawang we dialungkeun kana tihang panto. Nu ka patengahan anak gobrang anak kurung salhapi hudang. Bawa ningku kaget kituna teh bari walah-wah weuleuh. Sorangan kawas nukir guna. Wah, ayah nanau ni cicinya. Siga solo kapal udara gerak ni. Itok. Nyanyi ke sebalik, oh itok. Kadengnya salakina gegeroan. Nyi Itok lai nyamperkin kalah ngegejelik turun kaburuan. Bari nungkupan sungut bisi tekuat nahan pisiril. Tapi para mitra sadaya baranggis ayah dipongpok imah. Ngan ngeh keibi itok Nyi Itok teh. Seserian sorangan kawan tusieun ari kudu seserian di hareupeun salakina mah da apa kana adat pangadatan salakina jalma carang takol yunikokol lamun geus ambek Nyi Ito ge kungsi nepi ka wer-weran nihan maneh bakating ku soak ningali ambek nu jadi salakina ari salhapi lantaran taya nu nema jadi tugenah panasaran najan tunuh keneh oge kuniang hudang heug ngangrog sangangsorodkeun calana kolor nu geus pungsat sajabati kaput nages pargat. Memeh bijil ti imah kawasasari make jeung kukuliatan sagala. Ngabatekan urat-urat nu carangkeul balas lila teuing sare. Sungut calangap siga buaya rek nyanto keuay merelep. Ayah. Nah, julik dunuh deh. Menyikabinya bina teuing cenah. Ceuk salhapi gegerendengan sorangan. Aduh. Ya panonnya saya cepat kayaknya aduh. Eh, hari ini biar burung berangge. Hanya nyahun saya dunia. Bisa aku deh.
Aya kapal udara ragrag mah sorana mani berong-berang gitu. Moal kitu si goreng gelonges. Ngalungkeun saeng. Meureun mun nya teh aduh ngahudangkeun aing. Tapi da manehna teh. Hayah. Weh di teh ka denyo irung-irungna ajan. Nyam nyaya aya wae si sekeran. Borokeun ngimpi jadi jalma nu beunghar aing teh. Ngimpi jadi raja aduh. Aduh, pamajikan loba permaisuri ngajajar. Hayuh selirnya kitu kene. Dahar teu kurang sareoba. Yeuh. Malah jadi juragan sagala nya kawe aing kaburu ka geuingkeun bubrong-brang. Aduh. Katampian ulah sugana nenyun. Sugana teh nyun. Geus kitu mah najan katara bangun anu haroream ge. Lamun kudu kacai masalah hapi turun ti imahna. Ngoloyong nguruk katampian anu pernahna rada anggang oge. Limpang meni antare ukur di kaos oblong wungkul. Kitu ge geus karancang kaos oblongna. Balas kakihan cucungu. Lianti kitu di calana kolor nupung satur kaputna geus saroe. Ari ni itok para mitra barang nyahuin harita salakina geus turun teh gancang we unggah deui ka imah. Ember katut panci nu tadi dialungkeun teh. Kapalebah lawang panto gancang diampihkeun deui. Kana tempatna nu geus matu. Basa salhapi anjong katampian kawasasari maneh nama iraha teuing make gancang-gancang mani atawa si beungeut. Jadi kabiasaan gog we ngadonago bari ngalolempeng panenyo kana sela-sela gedeg anu carang anu ngubeng tampian. Tampian teh gedeg urang mah awi sering sing awi nganamina gedeg. Salhapi geus pohara apalna wayah kitu teh biasana keureum meujehna loba budak awewe ngadon marani. Tingku naon di salhapi ku resep noong. Ngadon ngabibita diri pribadi ku jalan ngawaskin jorelat na awak. Anu lampanyat pakulitan hejo carulang. Ker hari tang hoyok dina pancuran tea. Aduh, kes kagambar ku salhapi. Lamun gesiga kitu panon salhapi tarang ngicip-ngicip. Teu berudai-berudai acar lin panon turaese perawit. Iga panon iya panon jair. Kaparengkeun para mitra poe eta ge aya nu keur ngoyok di pancuran. Ngadon ngasaya awak ku daun jambu batu meunang nutuan. Nyi Uneh panelahna anak Mang Mantasim tukang dagang cincau. Ngaso heula para mitra ngaso. Pikeun salembur eta mah para wargi, Nyi Uneh binti Madapsim, minangka para mitra bentang nawe. Cacak kasebut urang pilemburan Nyi Uneh mah beda jeung Wanoja sejen. Ieu mah kumaha atuh para mitra, awak lampanyat. Pakulitan hejo carulang, rupa katut wanda. Beleg we teureuh ti kota, ceuk sabengbatan mah mata kaget. Lamun Nyi Uneh jadi rebutan budak bujang teh. Kabunten mata teu kaget lamun jadi rebutan budak bujang. Tong boro barudak bojang anu kalandep ku manehna teh. Pana Aki Murdasim ge lalaki nu geus sarengseng padung,
lamun kaparengkeun pasaranong atawa nenyonyi uneh panon ngadak-ngadak hejo. Samara diburkeun majarkeun Aki Murdasim anu ngaduda aya kana puluhna taun cenah kungsina nyaan sagarupa jalma salemur eta ngageuh-geuikeun ka Aki Murdasim. Aki-aki nurus tunjung jeung cenah majarkeun ari umur tunggang gunung angen-angen pecat sawen. Nepi ka Mang Busro mah ngomong nage ditabahan majarkeun teh. Aki Murdasim kahayangna bulan Januari ari tanaga geus nepi ka Desember. Teuing kumaha maksudna Aki Murdasim sorangan hulang-hulang teu ngarti. Rokaya cita-cita Aki Murdasim nu geus jadi panyilikan-panyilekan saban poe. Saban peuting ukur aya dina alam mas wawang-wawang. Alam wang-wangan wungkul para mitra lir ibarat paribasa. Ngajul bentang ku asiwung nutinang tu alang langka kudu kabiruyungan. Matak oge basa Aki Murdasim di alabring-abringkeun rek nganyaan teh. Nyunehna geus sembang-bang berating kemana losna. Atuda duda beberenyen meh-mehan ngahim-him cerik bakating ku sedih turota asa kahina. Sabab keur ngawaskeun joradatna awak nyuneh hate salah api ngageter. Aduh biung nya awak, aduh meningkat rampanya kitu. Aduh pagiatnya nemenan lalaki nu kabiruyungan bisa ngajul bendang deh. Lamun cegahin jadi jalma jemut wah ya kumaha behna lah nyuneh ku aing dikawin. Eta cenah si Ito kuaring dudongis ambak yah rewel anterkeun we ku aing ka kolotna. Sedengkeun lamun kabiruyungan jadi salaki nyuneh ayah dalam umur kudu dikurangan saminggu kajen teuing aing mana. Kajen teuing aing mana teu teu naon. Aduh aja kulit aduh nyina damal naon teh jadi damal teu naon teh kulit teh menika wae sutra kitu aduh ya ya kayo eta nyuneh nyuneh. Meni ku teu sangka ko jajeunan di Lampung ku juru tulis di Canggih wanoja wadalan kampung rupa geulis pilih tadi aduh. Hehehe, Kang Salapi ge pasti daek nih. Lamun kudu jadi minantu Abah Ahmad Kasim. Hehehe, daguanya uneh. Kang Hapi daguanya, lamun isuk jaga itu. Jaga ningge itu akan kesebengar. Pinasti balis datangnya nanyaan. Bacaan kudu jadi pemajikan Aki Murdasim. Yang mending jadi pemajikan akang itu. Hayang naon, menta naon. Yang mas kawin mau ada di subadanan itu. Nyuneh, nyuneh. Yuk akang nyanyi Kang Hapi dea. Salhapi ku anteng ngawaskeun sela-sela gedeg campian. Teungah para mitra lamun aya saurang lalaki sapantarna mah. Ngajanteng tukangeunana bari rutret ka Salhapi jeung kana sela-sela gedeg para wargi. Pailih genti eta wakirasta sobat Salhapi ti jaman keur budak. Ti tatadi mula geus aya di dinya nitenan peta Salhapi bari saranga sarengeh ka guru. Satu tas ngawaskeun anu harita teh para wargi sadaya. Nukeur sabatara jongjongan mah teu tatapa sini deui Salhapi digebung. Hoya, nah keur naon atuh maneh teh salaha? Leuh. Mun anteng kitu ning keur ngintip, Om. Memehna mah Salhapi nepakan heula tarang, nepak heula tarang ku dampaleungeun. Bari tuluy nepak dada. Bagus ya. Lain masuk ngadeuleu was-was ya, Lasta. Batur geur nunggu anu balik ti cai kalah digebah. Ih, bongan we atuh euy noong. Ni ku dijieun kalangenan sia maneh wae salha. Uing datang nepi ka tinoli. Aduh kadogok kagok aduh euy kagok. Kagok kumaha di maneh? Nya kagok keur ngubalan panon euy. Teh mah salah hapi teu eulem-eulem. Hehehe noong teh euy. Alah, ku silaing mah dia ngubalan panon cenah padahal mah. Lamunnya nyeri panon matak naon atuh ngeum kemang ku cubung. Eug peuleuhkeun geura. Moal teh tambah bae ngeras teh tenjuan teh dulu. Mangeus ya mangeus ah tong ini lah. Pan si lain teh beda jeung uing lain. Ari kana herang-herang lain. Sata lain tilu baru sia lah. Na eta teh meureun euy pedah ka pilaan nya. Ngadenge omongan Salhapi kirasta kawasna bae ngarumasakeun maneh. Teu beda jeung Salhapi resep tuang toong lamun kaparengkeun aya barudak wanoja keur marani. Ari harita pedah ka pilaan ku Ki Salhapi. Kirasta kawas nu teu panuju. Sawatara jongjongan manehna taya nu lemek taya nu nyare. Tapi ari panon mah kawas nu umum kaelekeun. Boh Salhapi pon kitu deui Kirasta. Angger dilelempeng kana sela-sela gede nepi ka Nyi Uneh hanyat tina tampian. Barang Nyi Uneh ngaliwat dua pasang panon harita teu sirikna hayang naranyangan deui bae.
Naon rupa nu napal dina awak Nyi Uneh, komo barang Nyi Uneh make jeung ngajak timut. Salah api jeung Kirasta paheula-heulananya. Ayah. Tos mandi Nyai? Tanya salah api sakitu manehna tita tadi nyaho Nyi Uneh ngoyok bae ge. Oh, dek tuluy balik Nyai. Kirasta teu beda ti jeung salah api tumanya. Kana geus puguh rek balik. Ningang di Nyi Uneh teh atuh para mitra keur geulis teh dear budi. Barina malan make maledogkeun imut sagala mangkaning imut-imut kareueut. Pinuh ku mamanis anu bisa ngadudut ca jantung eta dua urang lalaki. Sumuhun Kang, bade wangsul, bade teras karorompok, bade ngiring, cek Nyi Uneh bari ditungtungan ku umajak kawasnunya. Salah api jeung Kirasta jadi silih reret. Cang caya, lamun para mitra sadaya. Carita anu kadenge harita ngajak kamaranehanana. Barang sadar eueuh jalma sejen salah api jeung Kirasta paheula-heula deui nemalan. Bener Nyai, daek dianyangan ku Akang. Cek salah api bari kaciri hayang kabiruyungan teh lamun nganyang ka imah Nyi Uneh. Sadaya, harita salah api Dariana keur malikeun pertanyaan ka Nyi Uneh bari dibalas ku Nyi Uneh. Leresna iraha kitu abdi sok ngabohong, Kang? Ih, lain ku kitu, Nyai. Ngan bisi we, Nyai, lain ditah nganyang ka Akang. Lamun Akang nganyang, nah abah mah ngambek kitu. Kirasta teleh geleng milu nemrong. Kum bapa mah tara bendu, Kang, malihan mah waktos abdi ka dieu oge. Anjeunna ge nuju aya. Tema Nyi Uneh bari maledogkeun deui imut pangirutna. Gernaon abah teh Nyai kitu. Salah api giak tumanya deui. Ah nuju biasa we. Biasa kumaha ari Nyai? Sing ece satu. Nuju biasa we nuju eta nuju ngasah bedog. Nah gernaon kitu abah ngasah bedog Nyai? Nuju ngasah bedog Kang. Ah dengan naon? Dina eta mah purunyu sapros Kimur Dasim Kang. Ku abah teh langsung dikadek. Kumaha? Hanya salah api bari molotot. Tapi Nyi Uneh geus ngabeng beos manten ningalkeun dua urang lalaki nu carolohok bengong. Bari tuluy silih pelong boh salah hapi pon kitu di Kirasta. Karageteun ari ngadenge Abah Mad Tasim ngasah bedog kitu. Jang ngadek tamu purunyus mah. Kakara manehna sadar naon maksud omongan Nyi Uneh basa. Ari ngeteun di imah teh ningalkeun anak jeung pamajikanan. Hebatnya da euy Nyi Uneh teh euy. Duh. Gergolis make jeung pinter nyingseunan urang. Hebat teh euy. Moal aya dua nae sugan aya urang euy. Oh, buahnya lamun urang nganyang ka ditu disampakeun seseget bedog meureun. Geus lah tong mikirkeun Nyi Uneh. Sing kaburu loba deui nu deuk kacarai. Ulah ngancang barani yeuh. Cek Kirasta bari miheulaan ka tampian. Dawing mah moal wanita. Salah hapi bebeja bangun rada asa-asa. Hor, ari kitu deuk si beungeut unggulnya. Oh, tak. Ih, suka incu meh si leing masalah lah. Kau boga incu sapi gitu. Wah incu sapi si leing nepi ka kukolot di berengaran salah hapi je merenya. Sok-sok mani atuh oe piraku teh laku Nyi Uneh. Kamu nilai nganyang deh. Ke, eh, meren. Aduh, silaka. Cek Kirasta bari ngalaan pakaian. Sarta tului mani tenolih deh ka salah hapi. Nuhulang-hulang kawas anu keur mikir. Naha mening mani atawa entong. Tapi tetela ari Kirasta nyabit-nyabit ngaran Nyi Uneh mah para wargi. Salah api gancang ucul-ucul harita teh. Calana kolor pungsat, katut kol kawas oblong, nu geus karancang disangsangkeun kana gedeng.
gebrus mandi bareng jeung Kirasta bari nuluykeun di paguna manana sabot maranehanna keur ngaruru daki. Oi oi siling teh oi salapi. Deuk balang siar oi. Ka mana siling teh oi? Cing-cing atuh bejaan dewek salapi. Kirasta tumanya bari ngareret ka salapi. Rasa humaneur salapi nembalan. Puguing jeung bingung tah. Kabingung mah euy saban poe ge kapan teraya ka sudana euy heuh bubuhan urang mah jalma masakat. Hirup teh euy di papayasan ku kabingung jeung kasusah. Lain ieu aing bingung kunaon atuh euy. Saban poe dengan bingung jeung bingung we. Kapan sih leing ge? Saban poe ge pamajikan leing usaha leing. Neh tatar dipikir-pikir mah euy da. Maha de atuh aing teh hirup kawas si wae euy. Tong boros siga batur mah tuh. Yang nyubadanan pangabutuh sapopoe teh geus. Dieur tujuh likur kuriling dewek euy, komo tadi mah basa wing hudang. Di mah meni brong-brang kawas aya nanah haleum geus sugan mah euy. Brong-brang kumaha di lain? Brong-brang kawas nuragrag. Ngan kapikir euy geus moal sarah si Itok goreng dodong es teh. Ngalung-ngalungkeun wadah meureun euy. Meureun jengkeleun nimpo ilaing. Ngahekok wae saha wewena nu betah euy lamun ningali ilaing ngaligeuh wae. Ngahekok we disimut. Pasti kana kitu teh. Bener teu? Bener euy. Tapi da uing mah euy. Harita reka mah kurang kumaha kungsi ngan teu kawasna mah. Milikna we dewek mah jauh euy. Rek sapoe usaha kaburu suku kacuga ku beling manten. Kirasta nyerengeh barang ngadengeh salhapi ngomong kitu. Manehna ge nyahueun usaha naon nu dimaksud ku sabat dalitna. Lantaran basa salhapi balik bari ingkun-ingkudan. Harita kaparengkeun papanggih pisan. Sawatara kedapan mah Kirasta teu lemek teu nyarek para wargi sadaya. Tapi sidik aya tepikeuneun ka salhapi. Tarang kerung-kerung nepi ka tungtung halis rek patepung tanda ningkeur aya nu dipikiran. Waktosna seep di para mitra. Rupina dugi ka dieu bae heula carios nyambung nuju dueuna nyaeta Gan Salhapi. Kumaha terusna idongeng anu mege ngawitan para mitra. Idongeng karangan Wan Ahmad nyangakeun ka sugeri kaum dangu etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bae carek dina mang dongeng keun dongeng kirang nyugemakeun hapunten. Mangga wilujeng kantun bae permios.